Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, hadirin, urang cobian sakedap ngebahas tentang zakat. Urang bahas kalepatan-kalepatan anu biasa kajantenan di masyarakat. Kalepatan-kalepatan dina bab zakat. Urang ayeuna bahasna nomor kahijina naon anu kalepatan masuk aya di masyarakat. Nomor kahijina zakat tanpa niat. Zakat tanpa niat. Janten para ulama ahli fikih telah sepakat bahwa khususnya Syafi'iyah bahwa segala rupi pada melan itu gumantung kana niat. Kumargi aya hadisna innamal a'malu binniyat. Sedengkeun niat urang tos terang sadayana dilaksanakeunana di awal pada melan. Tah, kumargi ayeuna upami masihkeun zakat itu niatna dina midamel dina masrahkeun barang boh beas tanapi korma dipasihkeun teras niat di dinya rada sesa kesasalamanana moal beres-beres. Maka niatna di mana waktos ngaluarkeun beas. Janten waktos ieu misalkan pan beas di wadahannya karungan beas teh. Misalkan urang ayeuna zakat 3 tah waktos ngaluarkeun zakat teh waktos bari siup niat abdi zakat fitrah wajib karena Allah Ta'ala. Tah didinya atanapi upami teh didinya ku ibu atanapi ku bapa teh di wadahan heula si naon namina teh si beas teh nya di wadahan heula. Tos di wadahan misalkan zakat 5 aneun bade dipasihkeun misalkan ka mustahik, maka dikempelkeun eta nu 5 terus dikempelkeun dicabak bade diniatan niat abdi ngaluarkeun zakat fitrah wajib. Eta upami masihkeunana langsung ka mustahik. Upami masihkeunana ka wakil sanes amil kade ka wakil engke bade dijelaskeun ka payun bab wakil. Upami masrahkeunana ka wakil maka niatna wajib tatkala ijab qabul sareng wakil. Eta teu cekap ijabna dina waktos masahkeun beasnya tapi ijabna kedah waktos ijab qabulna. Janten eta kalepatan kahiji tanpa niat. Masih oge kalepatan kahiji tentang niat. Janten niat teh aya sote acan eta nya niat teh aya 2. Aya niat zakat, aya niat ngamadhab. Gitu. Tah niat ngamadhab ge wajib. Janten upami ibu sareng bapa ayeuna ti payun kantos niat abdi ngamadhab ka Imam Syafi'i nyatos. Berarti kantun ngalaksanakeun niat naon? Kantun ngalaksanakeun niat zakatna. Tapi upami teu acan kantos niat ngamadhab ka Imam Syafi'i, maka kedah diniatkeun niat ngamadhab ka Imam Syafi'i atanapi niat ngamadhab ka Imam Hambali. Janten niat ngamadhab itu hukumna wajib sanes saur Kanjeng Nabi tapi saur para ahli fikih ngafaham karena seluk-beluk agama gitu. Kayak misalkan diawaskeun eta aya dina kitab Kasyifatus Saja. Janten kalepatan kahiji batul patalina sareng niat. Kalepatan kadua batul patalina sareng naon? Kalepatan kadua batul patalina sareng masihkeun. Nah, sareng masihkeun zakat. Ari zakat teh asnafna aya 8. Sakumaha pada uninga sadayana. Tapi di urang mah ayeuna tos seueur teu aya sapertos hamba sahaya pantos teu aya. Ibnu Sabil oge tos ampir teu aya. Janten seueur nu tos teu ayana. Adapun anu masih sepakat di urang aya, malih Imam Ghazali nyebatkeun paling aya oge asnaf saukur 3 siki deui eta zaman Imam Ghazali tahun 500 Hijriah. Kantenan ayeuna penginten. Margi nu katawis dina kitab fikih nu aya ayeuna saukur 2 mentokna 3 hiji fakir 2 miskin 3 gharib. Sesana mah tos teu aya. Kalebet Ibnu Sabil tos teu aya, engke urang bahas. Tah fakir aya patokanana, miskin aya patokanana, Ibnu Sabil gharib aya patokanana. Urang cenah poe 2 anu ieu nu umum eta fakir sareng miskin.
Naon ari fakir? Ari fakirnya eta jalmi anu kagungan penghasilan kirang ti satengah kaperiogianana. Janten upami kaperiogian sadintena 10.000. Kaperiogian pokok kadenya pulsa henteu lebet ke kaperiogian pokok. Janten kaperiogian pokok teh tuang seueurna 10.000 upami di urang baina saurang sajalmi. 7 os. 10.000 teras penghasilanana sadinten itu 5.000, maka eta fakir. Penghasilanana sadinten kirang ti 5.000 eta fakir. Atanapi teu gaduh penghasilan sama sekali eta fakir. Margi patokan fakir ieu teh tiasa sagawaya. Naon margina? Margi upami masih keunana lepat jalmi zakatna moal sah. Gitu. Upami masih keunana jalmina lepat. Janten hiji kedah ka jalmi naon? Ka jalmi fakir. Upami ibu sareng bapa bingung perkawis kasaha masihkeun zakat, taroskeun kana terang. Nu kadua miskin, hukum ari miskin mah gaduh penghasilan atanapi harta anu kirang tina kaperiogianana. Janten kaperiogianana misalkan aya 10.000 sadinten, teras gaduh penghasilan kana Rp1.000 sadinten. Tah eta kalebetna naon? Kalebetna miskin. Margi langkung ti setengah tapi kirang ti kaperiogian, open kaperiogianana 10.000. Adapun perkawis murang kali sakola eta sanes kalebet kaperiogian, pulsa listrik, upami cai mangeunna tiasa kalebet kaperiogiannya. Pabi listrik teh tiasa, tapi laku sabab cai meureun ku make jet, pam jatuh ke listrik bisa jadi kaperluan. Ya. Margi upami misalkan ayeuna ninggal kaumumannya anu penghasilan anak rata-rata pagin kapergian sadinten sami 50.000. Margi upami misalkan kirang 50.000 pendapatan anak sakaka gitu nya, sakaka misalkan 50.000, upami kirang 50.000 pendapatan anak, maka eta fakir. Upami langkung maka miskin kirang 50.000 langkung ti 25.000. Kirang ti 25.000 langkung ti Rp1.000 ka luhur misalkan, titik 0 langkung ka luhur eta disebutna fakir. Tajana ieu kalepatan kadua. Kalepatan katilu nu sok terjadi di masyarakat. Omat panitia masjid eta sanes amil zakat, tapi disebatna wakil. Janten upami ibu sareng bapa masihkeun beas ka panitia masjid, eta teh beas teu acan dugi ka mustahik. Margi eta mah sanes amil margi panitia zakat. Da ari amil mah syaratna kedah ditunjuk ku pamarentah. Maka sapertos kedah aya syaratna. Margi misalkan ayeuna masjid ngayakeun panitia zakat, hoyong dianggap amilin, maka kedah nyungkeun surat rekomendasi ti pamarentah boh lewat Basnas nya, terus aya lembagana, Lembaga Badan Amil Zakat Nasional. Eta tos naon? Aya lembagana, maka nyungkeun surat rekomendasi. Upami teu aya surat rekomendasi di pamarentah, maka disebutna sanes amil, eta ilegal. Teu kenging ngayakeun panitia zakat di masjid upami teu aya rekomendasi ti Basnas. Kalebetna sanes amilin, kecuali panitia zakat. Boleh panitia zakat dengan catatan teu kenging nyanak bagian tina eta zakat margi teu aya bagianana. Kecuali bagianana we kalebet naon? Kalebet fakir atanapi miskin. Jadi panitia zakat fakir, boleh ngan safakireunana. Panitia zakat miskin, boleh keng bagian samiskinanana. Ari panitia zakat nu teu puguh-puguh mah ngayakeun panitia zakat berarti eta pan sanes amil. Jalmi gaduh eta mah teu kenging bagian tina zakat. Naon margina hawatos engke nu mayar zakat bilih jadi teu sah zakatna sabab eta nganana kirang dicanak ku panitia zakat masjid. Eta kalepatan anu katilu. Kalepatan anu kaopat, mayar zakat kangge artos. Nyaten mayar zakat kangge artos itu tidak diperbolehkan di madhab Syafi'i, diperbolehkan di madhab Hanafi. Upami aya bade mayar zakat ngangge artos, maka boleh niatkeun dinu hate niat abdi mayar zakat fitrah taklidan atanapi makmuman li imamil Hanafi.
Janten niat abdi mayar zakat fitrah taklid ka Imam Hanafi. Mu tah kieu upami taklid ngangge artos ka Imam Hanafi, maka etangan artos teh dicekap 30.000 rupiah. Tapi kedah 60.000. Naon margina? Margi Hanafiyah mah henteu kenging zakat ku beas. Janten zakat teh saukur korma gandum diantawisna. Tak upami nyanak mirah nanya gandum, nyanak awisna nya korma. Upami bade ku artos maka kedah ku korma. Misalkan pangos korma ayeuna nu ajwa 500.000 berarti 3 kilo 1,5 juta. Ya, upami 3 kilo tapi dah mau 3 kilo pengen tangan volume eta nya. Upami bade ku gandum terus etang-etangan kamari kinten-kinten 60.000 rupiah tapi 65.000 rupiah. Jadi upami bade ku artos taklid ka Imam Hanafi maka ku artos teh sanes 30.000 tapi 65.000. Upami kirang tidinya maka zakatna teu sah. Tah eta panginten anu kahiji perkawis niat, anu kadua perkawis mustahiknya masih kenana ka saha, nu katilu perkawis panitia zakat, nu katilu perkawis zakat ku artos. Nu salajengna nu sok lepat teh perkawis naon etangan. Ta ieu mah salerse sanes lepat, tapi nyana kehati-hatian. Janten anu biasa aya di urang bahwa zakat itu ageungna 2,5 kilo. Eta henteu lepat, margi dina kitab aya nu nyebatkeun 2,5 kilo. Tapi ieu lemah pisan margi seueur pendapat nu langkung ti dinya. Janten sakirang-kirangna patokan teh 2,3 anu diburatkeun janten 2,5. Tapi seueur pisan kita menyebutkan 2,6 2,7 malihan mah dugikeun ka 3 kilo. Tah kangge urang ihtiyat hati-hati kantenan benten apan teu tebih. Nya saukur setengah kilo sampai tadi patokanna 2,5 kilo. Pami urang bade hati-hati maka ulah canak 2,5 canaklah nu 3 kilo. Nya bilih aya kakirangan dina timbangan, bilih timbanganna teu akurat, bilih di jalan aya nu approve, bilih kitu kieu maka canaklah etangan anu 3 kilo. Eta pangintennya tah ieulah kakirangan-kakirangan anu kalimahna tah ustad kiai eta sanes mustahik. Sanes mustahik. Ustad kiai itu sanes mustahik. Mustahik mah fakir, miskin. Ongkoan can eta teh sabilillah. Nah, cobi we tinggal ayeuna tos rame dina YouTube-nya ulama-ulama ageung sapertos Buya segala rupi atau sering pisan ngebahas bahwa kiai ustad itu sanes sabilillah. Upami bari disebut sabilil khair, sedangkan sabilul khair eta sanes naon jenenganna teh sanes mustahik. Kecuali upami ustad kiai ieu memang teu gaduh penghasilan, teu gaduh padamelan, nya teu ngawarung, teu gaduh jabatan, memang teu aya penghasilan, penghasilanna teh saukur ngandalkeun pamaparin ti jalmi. Maka ustad kiai nu kieu boleh kenging zakat mustahik. Janten ustadna kiaina ka ustadan sareng ka kiaian itu henteu ngajantenkeun jalmi mustahik. Tapi upami nya kiai teu gaduh penghasilan anu ngandalkeun pendapatanna ngandalkeun ti jalmi tina pamaparin jalmi maka anu kieu kalebet kana mustahik. Kitu panginten ke pilih aja hiji dua perkawis anu teu acan kabahas bab zakat. Teras kumaha atuh zakat anu leresna tah engke insyaallah dibahas dina video nu salajengna. Ieu mah perkawis hal-hal anu sering lepat di masyarakat supados urang henteu terjerumus kana eta kalepatan. Sadayana aya dina kitab mung teu diaoskeun kitabna supados engal. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.